Para mitra anu sami-sami ngabandungan dongeng enteng Mang Jaya di Mang Jaya Official di media sosial ieu Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Mugi-mugi para mitra urang salamina dina kawilujengan. Atuh para wargi, wargi-wargi Mang Jaya di mana we linggihna anu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Mugi-mugi we para mitra urang dina kaayaan tetap sehat. Kalayan para mitra tiasa hartos nama para wargi ngalaksanakeun tugasna di dinten sok sanaos teu jiga keur jaman baheula para mitra nyatang tos benten nya wargi Yuswa Robi sareng sajabina salajengna para mitra dongeng nuju dina katidresa karangan wa tatang. Mudi maksad katidresa teh maksadna mah tujuanna mah tiasa oge maksadna katuding atanapi para mitra disangka boga dosa sareng deui para mitra sadaya katini ku kari-kari. Nah tu kitunya, kitunya para mitra sadaya ayeuna mina ieu dongeng teh dina dongeng basa Sunda. Ari basa Sunda teh para mitra sadaya. Alhamdulillah atau alhamdulillah para mitra basa Sunda ngarupikeun basa anu sering dianggo sadidinten. Mang Jaya ngaturkeun nuhun dongeng nu judulna Katidresa Karangan Wa Tatang urang teraskeun ayeuna nincak bagian ka-17. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna Katidresa. Ieu dongeng karangan Bapak Tatang KS ayeuna nincak bagian ka-7. Para mitra sadaya, sapri nawar menta dilesotkeun heula. Atuh sot jajakan nu keur ngajambak puuk sapri teh ngalesotkeun. Na ari dilesotkeun ai berengbeng teh si sapri mabur. Mani teh sirikna notog-notogkeun maneh. Yeuh si gelo sia. Anas ku aing dilesotkeun panjana teh moal mabur. Jajaka kukulutus ngarasahan deueuh geus kitu kojengkang nyampeurkeun deui ka Eui Sartini. Nu keur ngaleper bari bajuna saroeh balas dikarenyang ku tiluan. Pok jajaka tumanya meni sopanaker. Neng Dupi neng teh kenal ka jalmi nu opatan? Pokna bari neuteup ka Eui Sartini. Mah bisa urang teh anu kenal Kang. Eta tepangna di mana sareng Neng? Kawitna mah nuju Tunggang Delman. Lajeng aya nu nyauran kakusir di sangkingna udah ngiring numpang. Ari tos caket teras ngabedoleungeun abdi. Atuh kusirna teras angka atuh pina mah sieuneun kana kunu opatan. Temal Eui Sartini sajelasna. Rupinang aya bade angkat ka mana atuh? Nyalira wae jajaka ka papanjangan tumanya. Maksana pada wangsul karo rompok, wangsul ngalayan pun ini di Cibeber. Kupina tebih keneh ka buminya. Kirang lakung sakilo deui Kang. Kuma kinten-kinten na moa ngaraos kabotan ku Akang dijajapkeun duit ka bumi. Mun maksad gitu satenan Akang mah hariwang bilih jalmi nu bieu margat deui ka Neng. Cek jajaka nemongkeun hade-hate make aya pikiran rek ngajajapkeun sagala. Nuhuna pami Akang teu ngaraos kabotan mah. Temal Eui Sartini teu nolak. Mang atuh dibonceng ku Akang sok. Kamana jalanna? Terasa kaki dul kayak di itu menak pengkolan jalan ronaan teras ngulon caket pasantren. Temal Eui Sartini durudud jajaka ngahirupan motor. Kalawan tehara rese Eui Sartini diuk di tukang bari leungeun sabeulah nyekelan kana cangkeng jajaka. Dius motor dilumpatkeun teu pati tarik. Sanggeus rada jauh di tempat tadi gilak mengkol kabeulah katuhu terus kebat ka kulonkeun. Tebih keneh Neng, tanya jajaka bari ngareret ka gigir. Sakedik deui Kang, di ditu aya warung liren. Temal Eui Sartini jep jarempe nu teu sakumaha lila geus tepi ka hareupeun warung reg motor eureun. Sabab Eui Sartini tah eureun jut Eui Sartini turun. Nangga Kang karo rompok heula Kang? Mangga Neng. Jajaka nuturkeun bari nyorong motor. Sanggeus nepi ka buruan nyampak biijah keur jajait popoyan. Uguh biijah reuwas ningali harita teh baju Eui Sartini. Sararawe. Masya Allah, Gusti nu Maha Agung kunaon eta Eus? Raksukan meni saroeh kitu. Katabrak Eus teh? Biijah reuwas bari gancang ngageneng Eui Sartini. Jadi caritakeun di jero bi, Kang mangalingi heula Kang. Eui Sartini nitah unggah ka jajaka. Mangga Neng.
Tema jajaka ngoncikin hela motor tului ngalacat kana teras kalawan uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bijah nemalan. Tangaling ya den. Pokna deui kek jajaka diuk dina korsi. Hari Umi kemana Bijah? Nuju di jaman eis. Mama mana mae angkat ke masjid? Simpang namalkeun leuteun bi. Sawios neng lah ulang ngarepotkeun da moal abi. Ke kantong engal-engalan teuing ke antosan pun bapa nuju ke masjid heula. Sonten keneh na mege magrib. Dugi masjidna tebih neng. Eta palih wetan, Bijah jajapkeun heula ka masjid cik. Wios bibi teu kedah dijajapkeun lah. Punten atuh akang bade ngiring magrib heula. Mangga Kang. Temal eus Hartini koloyong jajaka kaluar terus kebuat ka masjid. Eus? Upi tamurun namanya teh saha? Bijah talete. Puguh nunulungan abdi, bi. Nunulungan eus. Upi kitu aya naon atuh eus teh? Bijah teh sabar nanyakeun deui. Eta ngadon aya nu rek ngararawe gue ku opatan bi mangkani di jalan uti iseun. Ameng, ameng, ameng. Kusaha eus? Bijah reuwas. Duka teuing da saurang ge eueuhan wawu samalah panggih ka kaharita untung we. Aya nunulungan kunu bieu. Lamun eueuh nunulungan teh malah geus henteu abdi cilaka di barawa kunu opatan. Masya Allah, nah tuh eus bari angkat-angkatan teh teu ngajak bibi. Eta teu ngajak sotenan bibi, si Neng bising milu da tadi nama ge moal lila. Temal eus Hartini. Keur harita kitu torojol Ibu Ratih norojol tas abdas. Pok Ibu Ratih naros bari mencerong kana baju eus Hartini saroe. Eus, ari eta baju saroe kunaon teh? Alah, numawi saurna teh ibu. Aya nu ngagewel di jalan, aeh ngagewel. Aya nu ngagewel, ampun Gusti. Aya nu ngareweg saurna teh kupamaget opatan. Bi Ijah mang nemalankeun bari teu jeung nyaritana ka mana meni. Aya nu ngareweg di mana eus? Ibu Ratih reuwi reuwas. Di ditu Umi di jalan mangga bade netepan heula mah bilih kabujeng akhir. Temal eus Hartini can waka ngajelaskeun koloyong Ibu Ratih ka kamar bade netepan magrib. Kitu deui eus Hartini ka kamar ngaganti pakaian malah terus ka cai rek abdas. Teu kungsi 10 menit jajakan uta salat magrib di masjid teh geus datang deui. Kalawan uluk salam nu kabeneran Ibu Ratih namerengse netepan atuh anjeunna ngawaler bari mukakeun panto. Ana berai semah jajaka anyar pinang. Sakedapan Ibu Ratih ngahuleng pok naros bari neuteup kana beungeut jajaka teh. Bade ka saha kasep? Bade ka dieu ka Neng Bu. Kapun anak itu? Leres Bu. Mangga tulingi kasep. Ibu Ratih kalebet dituturkeun ku jajaka. Gek jajaka diuk ari Ibu Ratih harita ka kamar nyampeurkeun eus Hartini nu kakara rengse ta salat magrib. Eus, itu semah ti mana nyaritana reka eusna? Ibu Ratih rada haharewosan. Oh, muhun nulungan abdi teh Umi. Nemetosna tepan di masjid, keku abdi disanggemkeun upami mama tos mulih di masjid. Temal eus Hartini. Rap di baju kabaya tuluy nyisiran nu teu sakumaha lila. Ibu Ratih kaluar di ti kamar, meni barang pisan jeung norojo napa warga mulih di masjid. Hih, geuning aya tamu ieu teh. Saur pawarga bari nutupkeun deui panto. Leres bapa nepangkeun, wigena. Tema jajaka ngenalkeun ngaran bari nyolongkrong sasalaman. Kitu deui pawarga nyebutkeun jenengan gek carali. Nuti mana teh ya, Encep? Pawarga namanya tumaros deui. Rompok mah tebih mama di Bandung. Temal wigena torojol eus Hartini mairan cai kopi sagelas keur sema. Ay, geuning ti Bandung, dupi di Bandungna teh. Leresan di mana, Encep? Sawur pawarga talete. Di Wastu Kancana apa leresanna? Dupi namanya mulih ti mana? Pawarga kapapanjangan tumaros. Bari ngeserkeun asbak sabab eus Hartini nu nacai kopi. Gek diuk ngareneng jeung Ibu Rati. Sawios tuneng lah ulah ngarepotkeun. Ceuk wigena bari ngareret ka eus Hartini. Teu ngarepotkeun Kang mung punten we teu aya lalawuhna nya. Temas eus Hartini bari ngadak-ngadak murah imut. Dupi namanya teh mulih ti mana, Encep? Pawarga naros deui. Mawi wangsul ti sidang barang pa tos ninggal perkebunan. Wireh abdi ngadamel ke di kantor perkebunan. Sawaktos-waktos nampi tugas marios perkebunan waya di Jawa Barat. Masya Allah, geuning meni tapi. Mulih ti sidang barang janten didamel teh di bagian perkebunan, Cep. Leres pa, manawi kieu pa oge ibu. Langkung ti payun mugi ngahapunten ka abdi, wireh abdi tos kumawantun tumorojog tan palarapan. Nusa kawitna mah teu disangki-sangki abdi bari ka dieu. Mungtos kitu we kersaning nu maha kawasa abdi kedah ditepangkeun sareng bapa kali ibu.
sumu lajeng. Anu mawi tadi teh abdi nuju ngadieu tunggang motor, maksad teh bade mangsul ka Bandung. Kaleresan waktos abdi ngalangkung ningal istri nuju di bebedol ku opatan. Malih anggeana ge tos dugi ka rangsak. Kumargi abdi ngaros curiga, lajeng dibujeng. Ah, muhun maksad teh bade nulungan. Barang tos caket lajeng abdi paseur-seur sanggem, sareng saurang pameget anu ngabebedol panangan eta istri. Tos kitu ngadonder abdi dihurup ku tiluan, alhamdulillah ku pitulung Allah. Abdi tiasa salamet kalayan jalmi nu tiluan teras ngareja. Duka ka mana angkatna? Sabada kitu abdi tumaros ka eta istri, muhun ieu ka tuang putra. Naroskeun kenal henteuna ka eta jalmi nu opatan. Saurna teh teu kenal, malih mah tepangge name harita. Tos kitu malajeng tuang putra dijajapkeun ka dieu. Bire abdi ngaros hariwang bilih patepang deui sareng jalmi anu tadi. Tumari kitu mugi bapa kali ibu ngahapunten. Ku ayana abdi tos kumawantun ngajajapkeun tuang putra. Emal wigena. Nyarita meninga galindeng tur sopanaker bubuhan jalma nuluhur pendidikanan. Masya Allah, eta teh kunaon atuh Eus? Pawarga ngaranyug kalawan naros. Ka Eus Hartini, kalawan teu hararese barabat ku Eus Hartini dijelaskeun saujratna. Timimiti aya nu ngagegero ku kusir nepi ka kasalametna. Ditulungan ku jajaka nu katelah wigenna. Eta Eus sugan aya nu kenal ka salah saurang nu opatan. Ibu Ratih ngalirik ka Eus Hartini, nutas ngajelaskeun. Numawi saurang itu aya nu kenal Umi, tapangge name harita we. Temal Eus Hartini sajelasna. Waduh, unyuk hatur nuhun atuh kasep tos nulungan pun anak. Upami teu tepang teh mah sareng salira rupina pancilaka we, pun anak teh kasep. Saur pawigena ngaraos binga. Kitu deui ti ibu nganuhunkeun kana pitulungna ti Asep. Ibu Ratih mairan. Sawangsulna abdi bapa oge ibu, kanggo abdi muji syukur alhamdulillah ku rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Tiasa disalametkeun sadayana. Temal wigena bari mesem. Ari Eus Hartini harita matak ngajadikeun kaget. Ku ayeuna make aya yang ngareretan ka wigena. Duka ngareretan kataji ku sopana jeung dina basa-basana meni ngagalindeng. Tedak santri duka ngareretan katarik ati. Dumeh wigena katingalina kasep, kumisna meni nyeripit. Ai cing atuh mah ngadileut Asep sareng naon atuh Eus? Meni teu aya lalawuhna pisan ieu teh geuning. Cekapa sawios lah ulah ngarepotkeun. Ibu neng mangga tuh ditampi. Wigena ngangkat gelas. Mangga Kasep nyangakeun saaya-aya, waler Ibu Ratih. Regot Wigena nguyup cai sargot. Sagelasna diecageun deui dina pisin. Keur kitu ujug-ujug salenteng Sri Asih nyelenteng ti tukang kapatengahan. Kep nyekel Eus Hartini barinanya. Mama ya si papa mama. Asih nunjuk ka Wigena atuh puguh si Eus Hartini ngalenyap. Kitu de Ibu Ratih sareng pawarga silih rere. Putra ieu neng, Wigena nunjuk ka Asih nu keur ngalenehan ka Eus Hartini indungna. Muhun, temal Eus Hartini ponok bari ngusapan sirah Asih. Pun incu ieu teh Asep munggah duh hiji-hijina we. Pawarga mairan. Dupi ramana nu joangat ka mana? Wigena talete. Mana wi eta Asep? Parantos ngantunkeun Asep. Pawarga ngawaleran nyebatkeun tos ngantunkeun. Eus Hartini rada ngabalieur. Parantos ngantunkeun. Aduh. Hawa tos teuing alit keneh tos dikantunkeun ku Junjungan Ramana. Parantos salami ngantunkeunana Ibu. Wigena siga nu marung mangkarunyakeun ka Asih. Nya kirang langkung tos sataun mah Asep. Para mitra sadaya kulantaran harita Ibu Ratih teu ngajawab, pawarga nu ngajawab. Bi Ijah, Eus Hartini ngagegero Bi Ijah siga nu ngahaja megatkeun carita pawarga. Bisi katutuluyan nyaritakeun Asep Amin salakina. Kah, aya pikir saeun naon Eus? Ieu parene heula si Neng. Eleuh-eleuh eta nu geulis. Aduh, panyanten bibi mah tos kulem wirehna mah teh katingalna nuju ebog di kamar. Paring lungsur deui yap ka dieu geulis, ucu demplon. Kuma dikekep yuk, kekepan. Bijah ngais Asih dibawa ka kamar tului di parene. Bapak oge ibu hapunten rupina abdi muatia salami ngadehes bade unyuk permios we. Kalain sekali deui mugi ulah kirang-kirang ngahapunten abdi parantos kumawantun. Nyarengan mulihna tuang putra. Wigena pamitan rek balik bari ngasongkeun leung. Aduh aden sawangsuna bapak kalih biangna pun anak. Ngahaturkeun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan. Nuhun ku ayana aden parantos weninggalih nulungan pun anak dugi ka dijajapkeun anak ka dieu.
sakali deui ngahaturkeun nuhun pami aya waktos masing sering we angkat ka dieu Aden. Insyaallah Bapak manawi Allah ngersakeun. Neng mangatuh nyuk permios. Mangga Kang wilujeng angkat hatur nuhun. Temal euy Sartini bari nguniang nangtung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rupina bade mulih ka Bandung teh Aden. Leres Bapak. Wilujeng angkat we Aden, mugi-mugi aya dina kasalametan dugi ka bumi. Koloyong pawigenah kaluar dituturkeun ku Sartini sasaret teras. Ulah kapoknya Kang keur nemean teh dianggurkeun. Tibatan kapok mah kalagawok atuh Neng, nanging salangsuna upami Akang ka dieu deui. Ulah kagungan raos bosen sareng ulah disasahanya. Piraku atuh Kang malih bingah we nu aya. Mangga atuh Neng. Mangga wilujeng angkat Kang. Temal euy Sartini durudud motor dihirupan terus maju kaluar ti pakarangan. Datang ka jalan dius digas meni nyemprung. Sedeng Hartini satungtung wigena katingali keneh mah tumpak motor. Masih ngajanteng ngawaskeun dina teras. Sanggeus jauh bus euy Sartini ka jero deui bari ngoncikeun panto sabab waktu geus peuting nakat. Para mitra kaum dang, ti harita wigena geus aya kana opat kalina nganjang ka Hartini. Taksiran aya pikir kadua leutik, da eta ge unggal datang tara lengoh barang kirim samalah kungsi mangmeulikeun baju keur Asih jeung orok-orokan. Pugu Asih meni asa atoh malah nyebut nage ka wigena papa samarukna bapan. Dina hiji poe kabeneran poe Minggu kirawan cihaneut moyan langit katingalina meni cekas bengras taya aling-aling. Mega bodas ting arnat manuk kapinis ting kalayang silih samar jeung baturna. Lir jalma nu keur silih udag silih eleg sama saruka bunga. Angin ngahiliwir ngoyageun sagaladang daunan ting aroyag ting arulang. Saurang wanoja make samping jangkung ngais boboko sang jeung ngajingjing teko di eusi ku cai enteh. Leungeun nu sabeulah deui ngajingjing rantang opat siki. Satiap paamprok jeung lalaki nu di jalan sarua ge. Saurang ge eueuh anu ting palencerong. Teu ting palencerong siga nu bengong marata si meuteun. Samalah aya nu rurut ret kaluhur kahanap siga nu kataji kurupa jeung pangawakan eta wanoja. Aya oge nu ngareret kana bitisna meuli beuneur siga jaksi sajantung. Semu koneng umyang pakulitan teh. Sabagian aya nu neuteup teu siritna teu ngiceup-ngiceup. Tapi lain neuteup kana beungeut ieu mah neuteup kana birit katingalina siga nu hirup ngagiplak. Kereneng para mitra sadaya. Saurang lalaki tengah tubuh keur ngajanteng sisi jalan ngagereneng jero dadana. Masya Allah. Awewe urang mana cenah tadinya disebutkeun urang kota asa piraku. Make daek nganteuran ka sawah disebutkeun urang kampung daweuh rupa samodel kitu meni tegepna keur pangawakan jangkung sampulur cangkeng lengkeh coba itu masyaallah birit meni hirup kitu kulit bitis meni bersih semu limit lamun seung aing teu boga pamajikan bari gede keneh tanaga dah sigana dipentang da kuasian si leungeut eureup piraku we teu ujug-ujug lengket ka aing. Hanya kalah ibu gak pamajikan kata magis buka incu ayah kena tiru walasna. Itu kegeretus hati etan lelaki tengah tubuh. Bari terus netep kawan ojak nuker lempang kawetan ke. Sedang tukangan etan lelaki ayah seorang awewe tengah tubuh di ujung-ujung keplak wen. Tongong lelaki tengah tubuh di tepak. Dap atu puguh we ngaranyu greu. Masya Allah gusti numah agung. Pokna bari ngaliuk si horeng menepak teh pamajikan anak. Pok nyarita bari kuribudi kurawid hasil. Heeh, kitu we kalakuan teh nya. Dasar aki-aki kolot kumane sia teu ngukur ka kujur teu nimbang kana waruga. Sakitu geus lagu ruangan teh. Bisa keneh mejeng nya. Panon meni teu sirikna dibalel-balelkeun empo bujur sia. Keur ngeceng meureun sia teh nya. Eh, nari mane nu lain-lain ngomong teh. Saha nu lemah bujur balina ge? Pura-pura nya. Dasar laki doraka sia. Disangka mages init usaha si horeng adon ka beng bat ku bujur. Geura init kali tuh, bisa ditamalog sia kudeta ku aing. Aduh na, ari sia. Aku galakna keur ka salaki ge atuh. Cek salakina bari ngabeng beos init. Kitu deui pamajikanana balik. Waktu wanoja anu rek nganteuran keur leumpang keneh dina jalan rondaan. Di beulah kulon aya motor ditumpakan ku saurang jajaka. Sanggeus deukeut pok jajakananya bari ngeureunkeun motorna. Neng bari kana ojek, Neng. Pok. Wanoja nuker tongoi leumpang ngadak-ngadak ngarandeng. Tuluy ngalieuk ana bre horeng wigena kitu deui nu ditanyana lian ti euy Sartini. Har, geuning engkang uli ti mana Kang Jul Palikulon? Cek euy Sartini budina meni marahmai. Lir cekasna langit nu eueuh aling-aling.
Mawi maksa dia pada kabumi nanging namanya tepang serang biijah. Seorna neng tos angkat barengan tiranu di dalam mal diserang. Atuh teu kantos karo rompok heulanya. Teu terasa di bujang ka dieu bade ngantiran neng teh. Mohon gaduh itu nu didamel tiluan, saya nama antosannya di rorompok ke tukang. Ah, sabios eta ngetang amengan neng. Coba atuh urang pangbantunkeun sapalih bilih abot. Nyos kangge tos cakat tu tos katingan ngadamel lagi diserang. Cek eis Hartini. Sedang wigena sanggeus ngoncikeun motor ngancek we kana teko jeung rantang. Nu maksudna rek mantuan mawa. Ah, Kang Monnya bade ngiring ka serang, Kang. Katuh hios naha da moal nyuhunkeun buruhna. Heh, wanyukin buruan mangga urang neng tipayun. Teh mal wigena leos eus Hartini ti heula dituturkeun ku wigena ngajingjing teko jeung rantang. Nu teu sakumaha lila geus tepi ka nu keur maracul di sawah. Mang ieu taruang heula bilih kabujeng tiis ieu angeuna. Cek eus Hartini bari ngecageun boboko sangu nu ditumpangan ku piring seng tilu siki. Teu hararese nu keur maracul haranyat heula terus dalahar. Sedeng eus Hartini sanggeus nitah dahar ka nu maracul. Leos ka kebon rek ngala seupaneun samalah wigena ge nuturkeun. Datang ka kebon ge wigena diuk dina jero saung bari nyerangkeun Eus Hartini nu keur ngala seupaneun daun pucuk sampe jeung daun pucuk kawaluh. Sanggeus loba barang alana koloyong nyampeurkeun bari ngelek ayakan. Mangat urang karorompok Kang. Geus kedap ah raos niis ieu etang-etang reureuh. Sok mangga calik neng. Tembal wigena atuh ge Eus Hartini diuk dina babalean ngarendeng. Benang sawatara jongjongan dua insan ngadon ngabaratem. Ukur panonting karicep sakapeung wigena meletet maling reret kitu di Eus Hartini. Tapi teu sakumaha lila Eus Hartini kakara ngajak nyarita. Rupina dinten Minggu mah teu ngadamel Kang. Tu atuh dinten Minggu mah moanya ngadamel teras. Temal wigena jep dua nana jerempe siga nu geus beak diomongin. Harita aya dua manuk golejera keur carinaten dina dahan tangkal nangka. Sakapeung nu hiji disada sakapeung jempe tuluy silih pacok bari disarada siga jalma keur arocon. Teu sakumaha lila wigena kakara nyarita deui ngagero ka Eus Hartini menilirih semua harewos. Neng, rugina bosen temennya Kang sering ngadongkap ka bumi. Akang mah kagungan penggalih kitu teu gaduh raos bosen kanggo abdi makan. Nanging sawangsulna kanggo abdi ngaraos isin jalaran unggal engkang sumping meni teu acan tiasa ngahormat pisan. Biasa we akang unggal sumping sok barang kintun. Temal Eus Hartini luk tungkul bari leungeun mah teu cicing metikan gagang daun sampe dina ayakan. Nyanuhun we upami Neng teu ngaraos bosen mah kadongkapan ku akang. Taina akang bade tumaros nanging langkung tipayun mugi ngahapunten bok bilih patarosan akang kirang loyog kana manah Neng. Dupi paraosan Neng kumaha saparantos tepang sareng akang. Wigena mung ngaranyungkalkeun eusi batin Eus Hartini. Paraosan kumaha Kang? Eus Hartini malik tumanya si ganucan ngarti. Mun paraosan sabada tepang sareng akang, jalan akang teh sabada mungaran tepang sareng neng teh. Nalika bade dihina ku opat urang pamegetea, teu weleh emut we mali hoyong teras-terasan nepangan. Utamina mah emut ka tuang putra meni asa ku kupingeun we ka akang nyebut papa, wigena neuteup kagigir. Rupina paraosan eta mah moal tebih ti paraosan engkang, mung kangge abdi mah. Aya ge hariwangna Kang sering-sering sumping karo rompok teh. Eus Hartini nyarita bari tetep tungkul. Barang harita para mitra sadaya. Eus Hartini nyebut hariwang atuh wigena tuluy ngajawab. Oh, hariwang bilih disumpingan ku Hansip nu dimaksud ku Neng teh. Sanes hariwang ku perkawis kitu Kang, mung hariwang teh bilih ka emper-emper. Ka emper-emper ka saha Neng? Wigena neuteup asa beki seukeut. Mun kanu janten Temal Eus Hartini tekebat bari para mitra ngeletan harita ngabentur ku kelet. Oh, ku istri akang nu dimaksud teh. Laras. Temal Eus Hartini ponok gelenyu wigena imut. Neng kangge akang mah teu wasa teu ikhlas ngaraheutan manah sing saha bae oge. Akang teu rumaos lahir batin dunya akhirat tos gaduh kariridu. Ti kawit dewasa dugi kadanget ieu akang teu acan ngalaman gaduh kawajiban. Ongko akang nami dua tahun kirang langkung ngantunkeun bangku kuliah. Kinten-kintena bade nampi kana permaksadan akang. Wigena tumanya deui. Dupi maksad akang kumaha Kang? Eus Hartini ngaliri. Maksad mah teh sanes akang ayeuna tos gaduh cita-cita hoyong ngawangun rumah tangga. Nu dimaksad paling ngawangun rumah tangga teh sareng saha Kang? Oh moal sareng saha deui pamisanes kana ngobrol sareng akang mah. Wigena terang-terangan nu maksudna rek miharep ka Eus Hartini. Ka abdi nu dimaksud ku akang teh? Eus Hartini jadi wani neuteup seukeut. Leres sareng Neng, eta mah kumaha kinten-kintenna, nah bade nampi.
kana maksad di akang teh maleuwi geuna nanya raga katineung ka Euy Sartini. Meunang sawatara menit Euy Sartini teu lemek teu nyare, malah lukwe tungkul akhirna gerendeng nyarita jeroin dadana. Kumaha pijawabeun aing ari geus kieu? Sugan teh moal kieu Balukarna disangka ku aing mamanehna mineng datang teh. Ukurek manjangkeun duduluran we ari teh boga karep ka diri aing. Ari ku aing ditarima kumaha da aing teh bener-bener can leupas ti Kang Amin. Ari ku aing ditolak ras inget kana jasana waktu aing rek cilaka ku opat urang lalaki. Sareatna, lamun aing teu ditulungan ku manehna geus pasti diri aing cilaka. Entengna diri aing dipake kapuasan ku opat lalaki jahat. Beratna diri aing dipaehan, sajabati kitu unggal datang sok barang bere kanu jadi anak. Kitu deui kanu jadi kolot, lamun ku aing teu ditarima kana pasti, wakasimun teu boleh genah panasaran. Ulah-ulah nyeun akal tarekah sangkan aing kabiruyungan daek ka manehna. Dina purukna aing kawin ka wakasimun geus moal henteu, aing kudu ngurusan anakna saopat-opat. Kumaha atuh pibasaeun aing ari geus kieu, ditolak kumaha, ditarima kumaha keneh. Sabab aing can diberesan ku Kang Amin. Kitu dina gerentes hate Euy Sartini. Ngarasa bingung nu eueuh tungtung, susah nu eueuh taya kendatna. Kitu kumaha kieu kumaha? Kumaha Neng tos kagalih? Mangga akan pasien waleran supados teu janten emutan di akangna. Atuh kersa bae eta nu disuhunkeun teu bae sawios. Mung akang mah tetep we ngiring nyaah ka Tuang Putra. Komo kitu Tuang Putra tos apetna keur ka akang di bubuh anjeunna jebat papah ka akang. Wigena panasaran, tumanya deui kana pamadegan Euy Sartini nu keur melengu. Kang, rupina dina wangkit ieu mah teu acan tiasa masihan waleran anu pasti, Kang. Bade ngemut heula we antawis handapna saminggu luhurna satengah sasi. Insyaallah ke abdi bade masihan waleran ka akang. Mangga we ayeuna mah urang karorompong. Temal Euy Sartini bari nguniang nangtung. Meh bareng jeung Wigena barang rek ngaleos bisa ningalkeun saung. Ti jalan sadasora budak awewe ngagegero. Bari lulumpatan dituturkeun ku saurang awewe tengah tubuh. Si horeng budak awewe ngagero teh asih, anakna Euy Sartini jeung Biijah lanyangna. Papa, papa, papa. Cek asih bari terus lumpat dina galengan sawah. Sanggeus deukeut kep nyekelan kana leungeun Wigena bari nyarita matak pikaleucuran. Kunaon papa teu ka bumi heula? Tadi saur Ma Ijah aya papa nanging teu ka bumi, kunaon papa? Harita nanya para mitra sadaya Wigena tuluy ngajawab. Kapan ayeuna bade ka ditu, namanya ngajajapkeun heula mama, ngintunan tuangeun anu macul. Ieu kaseneng Neng nya. Wigena ngaluarkeun coklat meni panjang tina sakuna diasongkeun ka asih. Puguh we meni atohna keur gancang dirawatan bari acereg-aceregan. Tos urang uih yeuh, Neng bilih panas. Geus Hartini ngajakan bali. Hoyong kana motor Neng mah sareng papa. Ceuk asih ngawar. Leos lalumpang Biijah nyokotila boboko jeung piring urut dalahar anu maracul. Datang ka jalan harita kalacat. Asih naik kana motor diuk di tukang bari nangkon kana awak Wigena nu geus ngahirupan motorna. Para mitra sadaya, Wigena harita nyarita. Manganeng bade sareng sok? Tanya Wigena ke Euy Sartini. Mangawe ti payun sareng pun anak Kang, wios abdi mah bade mapah da tetep di sareng ridu ongko. Temal Euy Sartini. Geleser motor maju lalaunan sabab ngaboncengkeun budak. Harita asih ngacungkeun leungeun bari nyebutkeun dadah ka indungna nu keur lalempang jeung Biijah. Datang ka imah kasampak pawarga keur ngobrol jeung Ibu Ratih di teras. Mama Ibu daramang? Wigena meni sopan gancang munyungan. Alhamdulillah, aden mah ngalingi. Paler pawarga bari kajero. Dituturkeun ku Wigena gek caralik di patengahan tuluy ngobrol meni uplek naker. Ari Euy Sartini jeung Biijah jalan katarukang. Sanggeus cukup reureuh pok pawigena cumarita. Harita teh kapayuneun pawarga sareng garwan. Nu maksudna marek ngajelaskeun rek miharep ka Euy Sartini. Atuh pawarga jeung Ibu Ratih teu bisa mutuskeun gumantung kana pamadegan Euy Sartini. Kalawan harita Euy Sartini ditaros ku pawarga. Sedeng Euy Sartini ngajawabna samodel tadi nyebutkeun sarantos. Handapna saminggu luhurna setengah bulan. Geus cumarita panjang lebar mah nincak kawan cilohor. Sabada Wigena salat lohor di masjid, terus pamitan balik ka Bandung. Kalawan samemeh jung init make ninggalan heula duit keur asih nu gedena 10.000. Nyaan para mitra diteang kana kitu namah keur Wigena bener-bener miharep ka Euy Sartini. Sanajan ti Bandung ka Cijengkol kasebut sakitu jauh nage. Ari boga panyilekan hate memeni dijieun jalan kacai teu sirikna unggal minggu datang bae.
duka kumaha keur eus hartini ku ayeuna jadi sarua katarik ati ka bandang asmara ku wigena. Satadina mah keukeuh sieun ngarasa dosa, dumeh can diberesan ku Cep Amin. Tapi ku ayeuna geus mere jawaban wigena yen manehna narima kana harepan wigena. Ngan aya implik-implikna kudu rido boga anak sampeuran. Sedang wigena ku perkara ngurus budak hiji bae mah najan kasebut anak sampeuran ge teu ngarasa beurat atawa ngarasa bingung. Malah asih rek di aku anak kandung sabab budak anu sakitu apetna. Dina nyebut papah teu nilam-nilam taksiran asanya wigena bapana ongkohan. Asih can apeuleun pisan kana rupa nu jadi bapa kandungna. Abong kena bak sabak aya basa, takdir teu beunang dipungkir. Kadar teu beunang disinglar. Para mitra sadaya papasten Gusti Yang Widi, Allah Subhanahu wa taala Maha Kawasa tur Maha Wenang. Akhirna cunduk kana waktu datang kana mangsa. Nitih wanci nu mustari eus hartini kajodokeun ka wigena. Hiji jajaka pedaran ti Kabada Bandung sabada manehna rapaheula. Babakuna kulawarga tinu deukeut tinu jauh pada daratang riung mungpulung. Anu barang gawe di dapur meni pagelek-gelek kitu deui nu masangkeun papayon. Diburuan heurin meni heurin para mitra pahibut tayalian bade nikahkeun eus hartini ka Cep Wigena. Isukna nincak ka poe Minggu kira-kira pukul 10 barudak awewe lalaki ting beretak bari galecok nyebutkeun panganten lalaki geus datang. Atuh panitia geus siap-siap rek narima rombongan ti calon panganten lalaki. Barang katingali ku salah saurang pamili ti Ibu Ratih, nyawe calon panganten lalaki geus datang harita. Di jalan aya sababaraha kendaraan nu jajap Cep Wigena. Di antarana aya beus hiji mobil opkol opat jeung sedan hiji nu ditumpakan ku Cep Wigena sareng Ibu Ramana. Ngong panitia cumarita dina mikrofon. Punten ka bapa-bapa hancip supados tiasa ngatur marurang kali, supados ulah ngaganggu kana kalancaran para tamu. Sumangga para tamu teras semajeng, mangga ibu-ibu bapa-bapa lalinggih di tempatna nu tos disayagikeun. Mangga linggih mangga. Cek panitia ngahaturanan linggih ka para tatamu ti calon panganten lalaki nu sakitu harita teh para mitra ngeungkeuina bari nanangeui cacanakan sing sarwa model. Puguh masyarakat di eta tempat naringalikeun pada olohok mata simeuteun ningali babawaan anu sakitu pohara lobana. Jol ieu pada nyebutkeun eus hartini bagja gede darajat meunangkeun jalma nu beunghar. Sedang mungaran kawin ka Cep Amin teu kitu-kitu teuing nu ngajajapkeun ukur dua kol kurang leuwih 30 urang. Sedang ayeuna kawina ka Cep Wigena make aya ka 80 urangna nu mawa tanggeuyan ge aya kana 40 tanggeuyanana. Waduh, ieu para mitra sibuk pisan. Ya sibuk pisan para warga. Waktu selesai para wargi.